raqiqan diwajibkeun ka jalma wa yajib ala kulli taksir minal mukallafin wal raqiqan diwajibkeun kana sakur-sakur jalma model urang kalau raqiqan sanajan hamba sahaya pun sanajan abid sekalipun ngaran-ngaran jalma mukallaf eta wajib pertama wajib menyahokeun rukun Islam, nu kaduana wajib menyahokeun rukun imannya. Wajib menyahokeun rukun iman, rukun Islam iman, kemudian dari rukun iman teh aya sabaraha kitu. Wa arkanul iman nisib satu. Ari rukun iman eta jumlahna aya 6 nya. Jadi bapak saya bapak jalan rukun Islam aya 5. Cek hiji nanti pergi aya 6. Mudah mengaji anu kalima mah mudah haji sampai itu anu kageut mah kali deui. Padahal semua tuh kalau kalima kakul balik deui. Udah anu wanita. Wa kanul iman sitatun ari rukun iman eta jumlah aya bener nu pertama atuh minabillah hiji iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala atuh minabillah iman ka Allah atuh minabillah eta iman ka Allah nu kaduana wa malaikatihi iman ka malaikat Allah atuh minabillah bena kasebut kana perun jadi maka aku mina sewiji jentah iman sira billahi in Allah dari billahi kalawan Allah sanajan dekna huruf jer dan aja eta dekna di makna kalawan mengingat kasupur kana huruf jer jadi aku mina billah sewiji iman sira billahi in Allah iman ka Allah berikan imanan karena sakabeh sifat-sifat muradab di Allah ayana kewi nafal aku idul iman dia bukan nyarita rukun iman kemudian dina rukun iman bakal ayat tersebut aku idul iman rukun jeung aku beda rukun iman jumlahna ayat benar namun aku idul iman jumlahna ayat 50 disebut sifat 20 ya wajib 20 mohon na 20 wajib di Allah na 20 mohon di Allah 20 sifat warnanya di 20 kali di 40 biji kemudian wajib di Rasul 4 mustahil atau nabi mohon di Rasul 4 warnanya jadi sambilan 40 biji tanpa sambilan bakal jumlah jatuhnya 50 ya sama karena aku itu iman ulama walinya rukun iman pertama atu minabillahi iman ka Allah percaya kalawan percaya anusa benar-benar percaya ayana Allah Subhanahu wa ta'ala iman atuh minabillahi hiji iman ka Allah wa malaikatihi nomor 2 iman ka malaikat Allah malaikat Allah terobat baik di langit wa iman di bumi ya tapi tetap bagi orang wajibkan mengukur menyawakan nyata malaikat anu sapul dan Jibril Mikail Israfil Azrail Munkar Nakir Raqib Atid Malik Ridwan Bapak malaikat puluhan ribu bahkan ratusan ribu mual ayat namun karena jumlah malaikat diwati Allah Subhanahu wa ta'ala malaikat Allah tetap makhluk Allah ini berbeda ukuran bedana kebijakan berlaki sifat sifat KWW sifat terubah jenis kalamin lah
Bila mulai mengatakan bahwa malaikat yang awewe salah, malaikat yang lalaki urutnya, sekarang malaikat itu kebugawan nafsu, ekor kurang-kurang makumpirnya. Di iman Allah, kedua iman ke malaikat Allah. Iman ke Allah termasuk kurang kudu iman karena sifat-sifat anu wajib di Allah. Di antara sifat anu wajib di Allah kita sifat anu wajib saya. Kemudian mengarang iman kita yang disebut iman taklid, ayat iman ilmi, ayat iman ayat itu ayat ini. Ada iman taklid itu masih iman taklid itu biasa orang barulah seperti kene sok kita. Berarti jadi pamali berangkat ke Allah. Mak Allah saya emang Allah ayat itu ayat Allah saya. Sehingga orang percaya di orang bahwa ayatnya Allah. Orang kan kadang-kadang sekarang iman taklid percaya ayatnya Allah. Bagi dia menurut cek sumur mengulang bahwa Allah teh ayat. Raja gede orang yang aku sudah pengajian cek dulu ngaji dia Allah teh ayat kasifatan sifat dia kasifatan sifat dia buktina Allah ayat teh ayat dia buktina Allah ayat teh ayat dia eta karena iman diilmin itunya dasari ilmu menang mendapat menang ngaji menang tiburu hari kamar dia mah ulang terasa ngaji mengukur cek kalau ulang dia Allah teh ayat. Ketika orang musnayat dan Allah SWT dan beri taklid cek pendapat bahwa kurang atas dan ngaji karena kurang kaya tetap asuka surga itu nah masalah iman. Kemudian iman ilmi terhadap kedean orang saya diartikan apa ngajian guru narangkan Allah kasih sifat wujud tidak bako buktina Allah ayat dia ayat itu termasuk ayat kurang pada arti seotik antara iman diilmi anu sampai ke ilmu kemudian udah biru ingatan dan tingkatan iman muayyan geus magulang nyaho Allah kasih sifat iya sifat itu kemudian ayat Allah ayat itu nabukti ke ayat Allah bari jadi baratna ku ibadah. Ayat ini iman ke Allah dibuatkan ibadah Allah Subhanahu wa taala karena iman ke Allah. Wajib menjauhkan karena sekali larangan Allah. Sementara orang iman ke Allah percaya ayat Allah. Kemudian bagaimana wa malaikat ini iman ke malaikat Allah. Jumlah malaikat berapa? Karena malaikat anu nyawun sabaraha ribu malaikat, 1000 sabaraha rebuna, menjuta sabaraha jutana, iwal di Allah Subhanahu wa taala anu menyahokeun cukup bagi orang hanya sekadar nyahokeun kana malaikat anu sakur Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Itu. Kemudian mukatiluna wa kutubihi iman ke kitab-kitab Allah. Yang Allah Ta'ala anzal kutub ala rusul Allah turunkan kana ka kitab. Ala rusulika rasul-rasulna Allah termasuk barikin anu dipakai imam kurang, anu dipakai panutan kurang, anu dipakai pedoman hidup kurang sakobo termasuk salah satunya kitab Allah anu katalah kitab Al-Quran ya. Salah satu kitab Allah nyata kitab Al-Quran. Loba, samanya Allah menurunkan kitab Zabur, samanya Allah menurunkan kitab Taurat, samanya Allah menurunkan kitab Injil, samanya Allah menurunkan kitab Al-Quran. Sampai Allah menurutkan pirang-pirang suhu ke Nabi Musa, ke Nabi Ibrahim. Tapi cukup bagi orang menyaukan kitab Allah nyata anu opat hiji, kitab Zabur anu diturunkan ke Nabi Daud, nuka dua kitab Taurat anu diturunkan ke Nabi Musa, nuka tiluna kitab Injil anu diturunkan ke Nabi Isa, nuka opatna kitab suci Al-Quran anu diturunkan ke umat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kasih
disebut salah satu mukjizat kanjeng Nabi nyata masih kene ayat dari antaranya nyata Al-Qur'an eta munazzalun ala Muhammadin al-muta'abbad bi tilawatihi al-mu'jiznya. Salah satu kitab yang diturunkan ke kanjeng Rasul ke kanjeng Nabi Muhammad SAW bahkan al-mu'jiz kasubur karena salah satu mukjizat kanjeng Nabi anu al-muta'abbad bi tilawatihi anu bakal ngasilkeun ganjaran bi tilawatihi lamun daek maca ganjaran dewa itu mun urang daek maca Quran gampang maca Quran mah gampang ku apal surat Yasin mah gampang ku surat itu apal surat Tabarok mah lantaran ayat keterangan maca Qur'an 3 kali sarua jeung maca Quran Qur'aneun beda ganjaranna nu maca Qur'an 3 kali jeung maca Quran sakuraneun atuh jauh ganjaranna eta mah ngaranna hadis sareng hadis ngabubuh atau umat kanjeng Nabi nu tilok daek maca Quran sehingga kanjeng Nabi ngomongkeun maca Qur'an 3 kali sarua jeung maca Quran sakuran karena hadis tarjim hadis roboh hadis tarjim ngaluhurna ya hadis eta aya hadis tarjim ada hadis takdim hadis takdim ingsiona tapi kita beda lah ingsiona tema kieu teh kanjeng Nabi ngomongkeun sajalma anu ngomong kalawan ngomong na omongan dunia di jero masjid eta bakal ngawubur kana amal perbuatanana selama 40 tahun supaya teh takdim nu kitu teh ingsiuna artina kieu gampang siap hidup mah gampang siap kukiin di jero masjid mah ngomong baik arti dah urang mah yang ngomong nyabari ngarokok atuh biar kawin nah kanjeng Nabi ngomong bener kudu yang mulia masjid luar biasa nama masjid gampang kukiih isi di jero masjid mah gampang kunyiduh masjid di jero masjid keur ngomong deh anu sifat omongan tersebut eta ngagung karena omongan dunia ngomongkeun tani aduh pagawean heula eta habat Allah bakal dilebur amal perbuatan itu selama 40 tahun ya kabeh urang mah yang ngomongkeun eta yang ngomongkeun bari ngarokok tengsek eta ku eta diciptakeun istilahna hadis tahdzir ingsiuna hari tadi itu yang maca Qur'an 3 kali hadis tarjim. Lantaran kanjeng Nabi setiap ngomong kali hiji sahabat, ngomong kali hiji jelema, eta diiktibar karena makom khotbah lawan bicarana saha di deuleu, saha nu diajak ngobrol masuk kanjeng Nabi teh sabarana. Pas model lamun urang ngobrol jeung patani diajak urang ngobrol bangsana moal ngarti patani. Kanjeng Nabi sarua nya ngomongkeun maca Qur'an 3 kali sarua jeung maca Quran sakuraneun taeta ningali aya hiji salah satu sahabat anu ibadahna rajin bahasana ge ibadahna rajin nu salatna rajin urang deui salat farduna salat sunah ge rajin anu puasana rajin urang deui puasa farduna puasa wajibna urang deui puasa wajibna puasa sunah ge rajin. Itulah ibu kanjeng Nabi. Mereka sahabat ya, can pernah can katingali bukan kanjeng Nabi maca Quran. Tetap bukan kanjeng Nabi. Mamang katingali Quran rajin sholatna, sholat wajib nomor karuan, sholat sunah nomor karuan. Yang itu deh mamang sampai puasa berajin puasana. Ngehajakal ya mamang dia, tidak katingali maca Quran pukula acenel ke kanjeng Nabi ngomong. Karena memang maca Quran 3 kali eta sarua jeung maca Quran sakuraneun supaya kumaha salatna tong tinggalkeun puasa tong tinggalkeun tambahan ku maca Quran eta lengkap
Aja bandinganna kalau maca kudu 3 kali, baru lagi maca rasa Quran berarti ganjaranna teu bisa. Nah, tetap maca kudu 3 kali, mah eleng ganjaran keneh kudu maca rasa Quran. Atuh naon lawan ganjaranna? Sapira kudu 3 kali. Maksudnya supaya lengkap. Nu itu udah ditinggalkan, nu udah ditinggalkan supaya ditambahkan. Itu. Lalu mana? Betul nggak macam-macam bulan? Usut 23 kali. Itu ya. Waktu begini al-muta'abbad bitilawati atau waktu menjadikan ibadah bitilawatinya ketika orang baca Quran. Dalam hadisnya membaca ayat suci Al-Quran, membaca kalam ilahi, ya. Jadi kalam Quran, kalam Allah eta dibasani, maksud nantinya kalam ilahi itu kalam ilahi dibasani, lain cek akoid, lain cek akidah, lantaran kalam Allah atau iman, la bisawakin wala biharfin, gitunya. Dasarnya ketika disebutkan apa? Kalam Allah berarti kalam Allah. Dibaca Quran ada yang soalnya berarti omongan Allah sama model dia. Itu itu artinya. Jadi Al-Quran kalam Allah kita kalam Allah di dasar ini lain mungkin akidah lain mungkin akoid dan tetap kalam Allah kita akoid mah laisa biharfin wala sautin, tidak bersuara dan tidak berhuruf. Kalau Allah anu ayat di Quran eta meunang nyalip tina kalam Allah di dalam aqaid bedana. Ketika zaman baru orang rek nulis WA, apakah kami dituliskeun eta omongan urang ayat di huruf lah kami kurang dituliskan eta surat omongan urang anu surat kan rupana suarana hurufna ditulis urang dina WA ayeuna timbul huruf timbul suara. Geus intina mah urang kudu percaya kana kitab Allah cukup urang percaya Allah anu opat hiji kitab Zabur, muka 2 kitab Taurat, muka 3 kitab Injil, muka 4 kitab Al-Quran. Zabur diturunkeunana nyaeta ka Nabi Daud, kitab Taurat ka Nabi Musa, kitab Injil ka Nabi Isa, kitab Al-Quran ka Kanjeng Nabi Muhammad. Antu mina bikutubihi nukatiruna orang kudu percaya karena kitab-kitab Allah. Nukaobatna wa rusulihi orang kudu percaya kasuput ka rukun iman anu kaobat nyaeta percaya iman ka rasul-rasulna Allah. Allah teh ngutus kana mangkurang-kurang utusanana ari rusul teh minal khalqi sarua kurang makhluk manusia kene. Berbeda urang, nah berbeda urang yang ayat kaki istimewa jelas sok sanajan betul berupa pada urang tapi beda nanu bedakeun yang termasukna Rasulullah kasifatan sifat sidik amanah tabligh patona sok urang kadang-kadang sidik kadang-kadang izin bagaimana urang mah izin bae nu aya yang kitu deui amanah jeung tablighna. Bagaimana orang makin mantes intina mah jeung percaya ka Rasul juga percaya jeung kana sifat-sifat anu euntep di Rasul nyaeta di antara kitab sidik amanah tabligh patona juga Rasul coba sarua bae nya Rasulnya Nabi aya Rasul bae aya Nabi bae ayatnya Nabi aya Rasul gitunya. Setiap rasul pasti nabi, setiap nabi eta rasulnya. Contoh pada urang nabi Allah Hidir eta nabi Nuh menjadi rasul, nabi Sis anak nabi Adam eta nabi doang menjadi rasul gitunya. Tapi anu 25 geus datanya nabi nya rusul dimulai Nabi Adam tapi ke Nabi akhir zaman yang Nabi ulang Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Wasalatu kalimana wa bil yaumil akhir urang iman kana poe akhir yakni poe kiamat utama ya poe akhir poe kiamat poe panentunan itu nya lebur atur alam dunia rengsenya saat ada makhluk pasti ya kabarinya mah baik. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menerangkan dina Al-Qur'an nyata kullu nafsin dari qatul malaikat anu ka tugasan nyata pikeun ngalaburkeun alam dunia ka malaikat Israfil katid tukang niuh sasangkala tukang semprot yang terjadi apa ketika akan terjadi kiamat kabeh lebur dirinya termasuk malaikat Azrail sekalipun malaikat Azrail mah yang tadi dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala setelah malaikat Azrail dihukum tidak nyabut menyawa malaikat Israfil itunya. Berarti wabah sesuai tinggal Azrail doang. Ayeuna Azrail itu kan Allah diingat siang ayat Al-Qur'an. Ingat kada orang mengke Allah kullu nafsin dha'iqatul maut termasuk siage makhluk setiap makhluk pasti kudu pae termasuk siage Azrail kudu pae wala nasia siap bersiap kudu nyabut nyawa sorangan Azrail terpaksa si malaikat nyabut nyawa sorangan dihilungkeun deui tanya kumaha rasana lepas nyawa yang Azrail ampun Gusti sakit kerja tukang nyabut nyawa ketika ditanya angkat kadaek ke kawawana maka kesungkar malaikat Azrail lamun teak manyaho eta keluar nyawa nyeri dicabut nyawa nyeri beureun kulanya ketika ditugaskan ditanya nyabut nyawa umat Kanjeng Nabi Muhammad mual suara kurang ternyaho maka kadulu mah jelok aya anu kadulu diheula pasti diberi malaikat Azrail kadulungeun nyabut nyawa umat Kanjeng Nabi Muhammad men watot bae poe mah nya ge anu nyabut nyawa pribadi sorangan nyarieuh itu mulai tenang itu yaumil akhirnya poe akhir antara poe kiamat kudu akhir wa bil qadri khairi wa syarrihi kudu percaya qadar takdir bagus jeung gorengna urang ditakdirkeun susah mudah-mudahan urang susah di dunia doang di akhirat urang bakal bahagia bagus jeung gorengna eta teh takdir di Allah orang kudu iman kudu percaya ulah dia dah aing salat bae ongko ngaji bae ongko milik maeleh keneh kudu tilok bae salat belum aya di sana tapi di balik kita nya orang aya di sana tuh tetangga aing ada di sana tilok banyak bapak macan ada di sana tilok bapak macan kudu nang duit ngalobatan aing yang sok salat atau emang salat bakal ngalobatan duit itu atau emang aji sarana teh bakal ngalobatan duit eta tuh kalau pada duit maleku salat pada duit maleku ngaji ta eta urang berarti takdir urang percaya urang teh itunya ngade isi ieu mah panulang titipan dunia teh lama mulai istirahat kamu istirahat disungkun urang tetangga urang cenah jelok salat aja tetangga urang jelok bojo-bojo aja eta ada rupa dunyana penting lamun ke istirahat kamu disungkun nu ngaran-ngaran disungkun ya teu aku disungkun teh urang ieu ayo bae diulur disungkun penting kaya urang kan urang macam-macam jeung urang kuar-kuar buat ayam lah penting ayam ya udah terapi penting cukup beli mobil cukup duitnya
insya Allah cukup duitnya dengan sugi dengan sugi pasti cukup cukup duitnya yang mau ditawar rek beli mobil cukup yang beli mobil itu yang kawin dari cukup aja jadi saya dokter agak temuan jadi kembali dari yang rukun iman ayat karena biji iman ke Allah, kedua iman ke malaikat Allah, ketiga iman ke kitab-kitab Allah, keempat iman ke usul-usul Allah, keempat keempat ke rasul Allah, kelima ke poe hari, keempat nyata takdir terapi kapolar bagus jeung jorena kabeh rasul Nabi Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan surah kabehan ditakdir Allah Subhanahu wa ta'ala ayat dina corona bagus di dunia bagus di akhirat amin ya rabbal alamin. Tadi dibaca apa idul iman insyaallah kurang panjang umur panjang topik di hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala insyaallah berarti malam perpok yang akan datang terkena jatuh untuk kekayaan begitu wallahu a'lam bishawab.